alihi wa ashabihi wa mawalah wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Faya ayuhal hadirun usikum wa iyaya bitaqwallah wa ta'atihi faqad fazal muttaqun. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Para alim ulama, para asatiz wa asatizah, Bapak Ibu jamaah Masjid Al-Huda yang dimuliakan Allah, adalah wajib hukumnya apapun profesi, siapapun orangnya, untuk berdakwah, menyeru kepada kebajikan dan mencegah daripada kemunkaran. Banyak cara yang bisa kita lakukan, mulai dari yang berbentuk formal, majelis-majelis taklim, khutbah-khutbah diniyah, dan yang formal lainnya. Apapun diri kita, siapapun kita selama diri kita seorang muslim, itu adalah wajib hukumnya. Apakah kita sebagai politisi, praktisi hukum, ekonom, ahli teknologi, orang-orang biasa saja, petani, siapapun itu selama diri kita seorang muslim adalah wajib hukumnya untuk menyeru kepada kebajikan dan mencegah daripada kemungkaran. Inilah yang akan meninggikan derajat kita di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suatu ketika Nabi Muhammad berdialog dengan para sahabatnya. Ketika di hati kalian kepada para sahabat tidak ada ruh dakwah, maka di sana tidak akan menemukan nikmatnya ataupun merasakan keimanan yang kuat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dina enjing ayeuna pribados ngabian itu mencoba hoyong ngupas perkawis sawios anu terjadi di diri orang atau di lingkungan orang, barangkali anu terjadi saat di dinten. Urang teh kadang-kadang dengan sok hilap bahwa ieu teh sebenarnya tos keluar dina nilai-nilai Islam. Salah satu contoh Bapak Ibu, amun aya keluarga orang, putra abdi mah masih kena SMP misalnya teh. Berduaan di bumi. Biasa wae belajar kelompok atau napi naon. Terus berdua dina kamar. Terus sering ka kuping ku pribados, kan bae cenah. Eta mah wajar. Tah ieu teh nilai-nilai sebenarnya yang harus dijauhkan tina keluarga orang teh. Bukan muhrim. Mali dina agama Islam mah anak jeung orang tua teh tos aya aturan nalika mulai dewasa sudah harus berpisah. Sok sanos sareng bapak sareng ibu mulai dewasa kedah berpisah. Eta teh salah sawios permasalahan anu ku pribados prihatin. Anu kadua Bapak Ibu sadayana masalah hak asasi manusia. Hak asasi manusia di urang teh begitu sudah diplesetkan jauh. Jadi seolah-olah anu disebat hak asasi manusia teh bebas dengan sebebas-bebasnya. Sehingga lupa terhadap aturan agama. Silakan saja Bapak Ibu sadayana baheula abdi ke kantos ngalaman upami ngaos dicarekan kadang-kadang kawis dicepret gitunya. Malang kawis di ieu dijewer teh mun bahasa Jawa mah. Cepilna teh. Eta mah tiasa wae sebagai bentuk motivasi guru kepada para muridna salami tidak mendatangkan luka. Tapi aya mah bahaya, Pak. Eta Bapak Ibu upami jadi guru sapertos kitu tiasa wae di penjara. Ngalanggar ngalanggar hak asasi manusia. Parah deui
pernah terjadi ayah bapak ibu gaduh putra istri putrana pakaianan seksi pak punten ketinggal ibu jalna cek bapak cek indungna cenah tekenging gitu eta teh aurat jawabna kumaha pak bios bapak hak asasi manusia pan ieu teh satu permasalahan anu sangat jauh tina nilai-nilai keislaman. Nah, dina tema dina dinten ieu urang cobian gitu medar eta bekawis salah sawios permasalahan anu yang nemutkeun abdi eta teh merusak jadi nilai-nilai akidah. Sehingga urang teh selaku umat Islam jadi lemah, Pak. Ibadah jadi teu khusyuk. Teu bener-bener nyangharep ka Allah Subhanahu wa taala ihsan tebih tina keihsanan urang ka Allah Subhanahu wa taala. Nyata urang teh ngabahas perbuatan-perbuatan anu Islamofobia, Pak. Jadi Islam fobia teh kieu aya ibu-ibu geuningan sieun ka hileud. Ka hileud teh sieun wah kahiji geuleuh, jijik basa Indonesia teh. Kadua takut, kadua mengerikan. Tah anu disebut Islamofobia teh jadi perbuatan atau sikap anu teresep ka Islam. Ngewa ka Islam, sieun ku Islam jeung saterasna pokona mah hal-hal anu negatif ka Islam. Eta kan nilai-nilai anu tos jauh sedangkan orang dina kahirupan sadidinten teh harus sesuai setiap hari teh dengan nilai-nilai Islam. Sebab naon jadi Al-Qur'an sebagai rule kehidupan orang popoe abdi sering ngadugikeun. Urang mah tong boro ngajalankeun Al-Qur'an sa mushaf pinu, Pak. Sa ayat dijalankeun. Saayat teh seperti ayat nu sering dibaca ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Eta kehidupan manusia mun sadayana urang ngajalankeun eta bakal aman, sejahtera, tentram, damai. Tong boro Al-Qur'an nu dijalankeun. Nilai we keseharian urang adat istiadat, Pak. Dia adat istiadat urang Sunda khususna nalika nuju aya nu carali gitu terus urang teh ngalangkung punten eta teh bakal terjaga keamanan perdamaian tapi mun urang ngalangkung aya kolot nuju calik terus ngalangkung kitu we pipasyaeun wah budak saha eta teu sopan. Jadi urang mah kedahna gitu dina kahirupan sapopoe teh nyepeng Islam eta sepenuhna. Maka dina Al-Qur'an populer ayatna geuning ya ayyuhalladzina amanu dkhulu fis-silmi kafah wala tattabi'u khutuwati syaiton innahu lakum aduwwum mubin. Jadi urang teh diperintahkeun nyepeng Islam teh sadayana. Nalika di masjid, nalika di kantor, nalika di pasar, nalika nuju bade bobo di bumi, nalika nuju di jalan, eta mah sadayana harus menggunakan nilai-nilai Islam. Tah ieu mah jadi sebalikna engke teh aya naon ieu sebenarnya. Tah beberapa waktu yang silam, mingguan yang lalu Bapak Ibu, Forum Ulama Jawa Timur, tokoh masyarakat datang ke MPR menyampaikan keprihatinan umat. Banyak hal yang disampaikan. Mulai dari masalah keamanan negara, mulai dari masalah korupsi dan sebagainya. Anu paling penting eta kesimpulan pribados kitu nya kesimpulan abdi sadayana ngarugikeun karena masalah umat Islam. Jadi apakah begitu lemah umat Islam di urang teh sehingga tidak menjalankan agamana? Nah, maka saur Kanjeng Nabi dina riwayat Sauban yusiku anta da'a alaikumul umamu kama tada'a akalatu ala qasatiha. Engke jaga biji waktu Kanjeng Nabi umat Islam itu bagaikan hidangan di meja makan. Tikatuhu, tikencat, dipayun, dipengkar, wah diperebutkan. Faqala qailun seseorang bertanya kepada Nabi, awamin kilatin nahnu yauma idin ya Rasul? Apakah jumlah kami pada waktu itu sedikit? Dijawab Kanjeng Nabi, bal antum yauma idin katir. Tidak, bahkan pada waktu itu jumlahnya sangat banyak. Mayoritas walakinnakum gusaun ka gusaus sais. Akan tetapi kalian waktu itu
bagaikan buih di lautan yang terombang-ambing, tidak punya kekuatan, tidak punya pegangan. Ditanya lagi, apa penyebabnya? Yang parahnya lagi, Bapak Ibu sadayana, cek Kanjeng Nabi. Eta geus dicabut serasa takut daripada orang-orang yang memusuhi urang teh. Teu sieun ka urang. Jeung ku Allah ditimpakeun harita penyakit waheun. Naon atuh ya Rasul penyakit waheun teh hubbud dunya wa karahiyatul maut. Jadi penyebabna teh eta mah hubbud dunya jeung sieun kematian. Hartosna nalika dielingan teh hei segera tobat, segera sembahyang, segera sedekah ke bakal maut. Pengaruh tidak memberikan pengaruh naon-naon peringatan eta. Nah, anu terjadi di urang Bapak Ibu jadi lemah urang teh eta teh. Nah, faktorna naon ya Pak? Anu menyebabkan urang teh begitu tadi munculna sikap ongkoh ngaku Islam tapi teresep ke Islam teh bahkan memusuhi. Aya dua faktor, Pak. Aya faktor eksternal, aya faktor internal. Faktor eksternal di luar urang, Pak. Di ditu anu namina musuh urang mah membuat berbagai macam strategi menstigma supaya Islam teh radikal, garis keras, ekstremis jeung sejabina. Sehingga digodok berbagai macam cara kesan eta teh di frame, dibingkai agar umat Islam teh sapolos kitu. Memang terjadi. Corongna naon ya media sosial. Matak zaman ayeuna mah Pak, eueuh undang-undang, eueuh kebenaran, eueuh naon mun cek netizen, kitu. Kadang-kadang masyarakat teh langsung percaya wae. Maka ini salah sawias berbahayana media sosial. Anu salah jadi bisa bener, Pak. Anu bener jadi salah ku media sosial. Maka hoak teh di mana-mana. Maka dia perlu ku orang disikapi bahwa ketika membaca berita harus disertai dengan filter. Oh itu adalah sentuh langsung gitu wae. Jatuh seperti orang makan teh difilter lah Pak. Ketika orang nuang tuangan makan di dahar lah dicerna lah Pak. Tadina nasi begitu dicerna lebat ka patuangan orang di lambung aya nu jadi kotoran, aya nu jadi daging. Sehingga jelas oh iya bener, iya salah. Iya tidak boleh disebarkan, iya boleh disebarkan. Eta jadi corong nate make media sosial. Musuh eta mah terus-terusan wae. Nah, terus langkah-langkah selanjutnya musuh-musuh orang mah eta memberikan doktrin-doktrin anu salah. Salah sawiosna Pak, punten nya. Anu prihatin. Jadi yang namanya membunuh teh eta didoktrin ke grup eksternal. Seakan-akan itu boleh dalam Islam. Berarti kan kayak oh naon ieu teh matek mau teh didoktrin. Khawatir banyak. Anjeunna di pasion bom, bunuh diri. Nu mautna ge loba, lain nu non muslim mungkul tapi Islam oge loba. Geus disediakeun cenah kes bidadari di surga. Ieu teh salah sawios lemahna itu orang Islam dina masalah dasar-dasar agama. Membunuh mah apapun dalilnya, apapun itu tidak diperbolehkan. Saur Kanjeng Nabi, Ka'bah yang di Mekah Al-Mukarramah yang begitu mulia sebagai pusat peribadahan umat Islam, seandainya ada satu orang muslim saja dibunuh, itu tidaklah lebih Ka'bah itu tidaklah lebih mulia daripada nyawa seorang muslim. Artinya daripada membunuh seorang muslim, silakan hancurkan Ka'bah. Karena saking dilarangnya di dalam agama Islam. Nah itu sehingga terstigma Pak. Islam itu teroris, ekstremis. Memang dibuat oleh orang-orang tadi eksternal. Jadi nah, naon dia tuh dilakukan ku eta nu tadi nu eksternal tadi dikatakan dikiaskan bahwa aturan-aturan Islam teh kadang-kadang dolim, kadang-kadang tidak adil. Contoh seperti pembagian waris. Di Islam itu 2 orang perempuan sama dengan 1 orang
laki-laki pembagiannya. Digodok pas sedemikian rupa. Sehingga di daerah-daerah sudah banyak yang seperti itu. Tidak suka dengan aturan itu. Wah, tidak adil. Itu pertama. Kemudian urusan rumah tangga. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Bahwa digelontorkan oleh mereka itu bahwa yang disebut ar-rijalu qawwamuna itu adalah penindasan terhadap seorang wanita. Kan laki-laki pemimpin perempuan, maka digolontorkan berbagai macam cara. Nah, di tengah modernisasi dan toleransi umat di urang teh, hal-hal itu termasuk, Pak. Didoktrin kepada generasi-generasi orang, aya moderasi beragama gini. Bagaimana agama itu pertengahan supaya bisa tidak terlalu keras. Tapi hal-hal itu muncul juga ternyata. Banyak yang dihembuskan oleh yang faktor eksternal tadi. Jadi terus-terus orang itu jadi lemah gitu dengan yang seperti itu. Kan aneh orang Islam aya nun tersep ke agama Islam teh. Ngewa we pagaweana teh nyinyir wah yang serikeun. Sehingga begitu berani eta padahal umat Islam loba tapi itu anian. Contoh anu rada enggal kene anyar kene. Anu namina Muhammad jeung Maria boleh pada hari tertentu minum di dinya gratis. Pan wanian manya Muhammad diidentikeun jeung eta. Ini wanian itu. Apakah tidak takut dengan umat Islam yang jumlahnya besar itu nu tadi? Mata Gusti Allah tadi sahur Kanjeng Nabi geus diangkat rasa takut nanti. Presiden Prancis apa setahun anu kapengker main teh. Wah, ngegambar di gedung teh. Karikatur Kanjeng Nabi. Wanian. Padahal umat Islam di dunia banyak wanian. Can lami nu basa eta non muslim tapi bicara masalah Al-Qur'an. Wah, menafsirkan Al-Qur'an. Wanian-wanian teuing. Nah, ieu permasalahan-permasalahan ieu teh. Jadi batur teh geus wanian ka urang teh. Eta faktor-faktor eksternal. Aya deui faktor internal. Faktor internal urang geus sami dilemah, Pak. Mantap perlu dikupas periogi didugikan ku pribadi teh sangkan jadi ibrah urang ya kudu dijaga keluarga urang. Ulah dugikeun ka terkontaminasi pemikiran-pemikiran sapertos kitu, pemikiran anu sekuler. Pemikiran-pemikiran anu seolah-olah bener tapi salah. Nah, faktor internal oke aya, Pak. Ternyata faktor di internal urang teh lemah di dalam memahami agama. Lemah pisan. Maka dina strategi orang supaya benar beragama nanti, orang direview. Upami abdi di pesantren mah, upami belajar teh aya tahapana. Jadi ente langsung we di tengah gitu. Jadi ada pondasi. Naon atuh tah jadi kelemahan di diri orang gitu. Masih lemah orang teh sehingga mudah terombang-ambing, mudah terpengaruh. Tadi teh disuruh membunuh diri daek we. Udah dijanjikan surga di ku eta teh. Padahal eta teh sanes ajaran Islam. Islam nya bade perang oge. Bade perang Badar di jalan dipegat. Bilal euy ieu bade perang urang. Di perang teh geus ambek jeung ambek nya, marah jeung marah. Wah, tapi Islam mah santun. Nanti ketika bertempur, pertama tidak boleh membunuh musuh yang sudah menyerah. Dipegat di jalan tadi ultimatum ku aturan. Kedua, tidak boleh membunuh ibu-ibu, anak-anak. Pada perang padahal teh Islam indahnya luar biasa. Tapi ya doktrin-doktrin seperti tadi dihembuskan oleh orang-orang anu teresep ka urang. Sehingga akibatna naon cenah puntennya pernah terjadi di mangsa kan pernyataan bahwa terorisme teh munculna di masjid. Nah, itu kan stigma. Waduh, jadi dengan ngadangu masjid teh sieun pan orang-orang anu Islamna lemah. Nah, maka dina belajar ilmu karena lemahna urang, Pak. Belajar ilmu mulai dari pondasi awal. Mulai dari manakah kita belajar
ilmu agama supaya bisa menangkal nu tadi permasalahan-permasalahan banyak itu teh sekelumit saja masalah Islamofobia mah. Islam tapi teresep ke Islam boro-boro ngalaksanakan nyinyir pagaweana. Rapuh keimanana teh. Nah, seperti itu teh. Nah, karena pertama lemahna orang dina memahami agama orang anu dianut. Bagaimana supaya kita mampu menangkal seperti itu? Pertama belajar agama teh kedah komprehensif. Eta naon sono misalna da belajar mah kewajibanna geuning minal mahdi ialah ditirada kata terlambat. Dan dari mana rumusanana teh sapertos kumaha belajar dina Islam teh? Upami Bapak Ibu pernah ngupingkeun anu nalkinu maut geuningan. Pertama marabbuka. Waman nabiyuka, wama dinuka, wama imamuka, wama kiblatuka, terus waman ikhwanuka. Itu pertanyaan-pertanyaan eta jadi dasar bagaimana kita belajar agama Islam. Sama robuka berarti dasar beragama orang. Orang kudu belajar tauhid. Belajar mengenal Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya. Maka di pesantren mah terus aya kurikulumna mah aya aqidatul awam, qatrul gois, kitabna teh. Jadi belajar bagaimana akidah yang benar, mengenal sifat-sifat wajib bagi Allah, sifat muhal bagi Allah, sifat jaiz bagi Allah. Di pesantren dina kitab-kitab eta teh dasar, oh Allah teh ieu. Zat sapertos ieu maha agung, maha bijaksana. Nalika orang maca la ilaha illallah kan diartikeun ku para santri mah sanes dibaca wungkul. Tapi la ilaha illallah la maujuda bihaqqin illallah, la ma'buda bihaqqi illallah, la marhuba bihaqqi illallah, la matluba bihaqqi illallah. Artinya teh oh begitu tajam gitu. Memperkuat iman orang teh. Tah dina bagan eta di pesantren-pesantren mah diajarkeun. Jadi mengenal Allah Subhanahu wa taala artosna memupuk keimanan teh kudu tahu nu diimani ku urang teh naon gitu. Zat Allah Subhanahu wa taala teh sapertos kumaha. Jadi supaya sebagai dasar. Anu kadua diajarkeun ku urang teh kedah ngajarkeun masalah kepribadian Kanjeng Nabi. Sebab dina Al-Qur'an jelas laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Dikenalkeun Pak semenjak dini kepada anak cucu kita. Kanjeng Nabi adibu auladakum bisalatin khisalin. Didiklah para putra orang teh pertama dengan 3 perkara. 3 perkara itu pertama hubbi nabiyhi. Bagaimana diajarkan kepada anak cucu kita ini supaya mencintai Nabi. Nah, ketika mencintai Nabi, anak cucu kita harus tahu dulu siapakah sosok Kanjeng Nabi Muhammad ini. Jadi moal ngahina teh moal ngahina juga anu eta. Diajarkan artinya diperkenalkan sejarah Islam. Oh, Nabi Muhammad SAW lahir 12 Rabiul Awal, tahun gajah. Bagaimana Nabi Muhammad SAW nalika 2 tahun di kandungan, tufiya bil Madinati Munawwarati abuhu Abdullah, wafat bapaknya ketika sedang di Madinah. Dikenalkan kepada anak-anak atau ke orang teh sehingga menimbulkan rasa cinta kepada Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Dikenalkan oge keluargana, para sahabatna, perjuangan-perjuangan luar biasa. Nah, ia akan menimbulkan kekuatan akidah urang. Sawios kisah anu luar biasa Kanjeng Nabi Muhammad sareng Siti Khadijah teh Bapak Ibu sadayana. Siti Khadijah sepertiga daripada kekayaan orang Mekah, bangsa Mekah harita nyata Siti Khadijah. Tapi suatu ketika Siti Khadijah nalika nganenenan putrana Fatimatu Zahra, wah Nabi Muhammad kan sibuk dakwah terus Pak kali itu ka dia. Aya nu ngamaledogan, aya nu mencaci maki, aya nu bade membunuh. Wah, mata kali mah zaman ayeuna urang mah ngarenageun dakwah teh ukur ngomong we wungkul kadang-kadang paling susah iya non teh
di orang sodako, nah, baheula mah Kanjeng Nabi mah kitu sodako ongkoh, beri udag-udag ongkoh. Urang ngukur sodako ongkoh ngabangun masjid, ya hampang pisan. Perjuangan teh. Tah, Siti Khadijah hiji waktu Kanjeng Nabi Muhammad beres berdakwah, lebat assalamualaikum. Dijawab ku Siti Khadijah ningali Siti Khadijah teh nuju menyusui Fatimah Zahra Pak. Ditingali ku Kanjeng Nabi, teu cai susu anu kaluarna teh. Anu kaluarna teh darah getih. Kanjeng Nabi tiba-tiba kan menangis. Ya kunaon dia teh. Ternyata harta benda yang dimiliki oleh Khadijah itu yang begitu banyak sepertiga dari kekayaan bangsa Mekah pada waktu itu habis. Sehingga belum makan beberapa hari, habislah air susunya yang keluar darah. Dicokot eta Fatimah Zahra teh Kanjeng Nabi disimpan di ranjang. Kanjeng Nabi teh bobo we di pangkuan Siti Khadijah. Udah kecapean Pak, habis dakwah. Terus Siti Khadijah teh nangis. Karena Siti Khadijah nangis, netes air matana teh ka Kanjeng Nabi kagugahkeun deui. Wahai istriku, apakah engkau menyesal bersuamikan aku, Muhammad Rasulullah yang seperti ini setiap hari kerjanya, dakwah terus. Mengajak umat manusia supaya beriman kepada Allah. Siti Khadijah dijawab, suamiku ya Rasulullah, tidak ada menyesal sedikit pun. Dan seandainya nanti aku suatu ketika sudah meninggal, dan engkau wahai Rasul akan mencapai suatu tempat untuk menunaikan dakwahmu, engkau harus menyeberangi sungai dan lautan. Aku sudah mati, maka galilah kuburku. Galilah kuburanku, ambil tulang belulangku, Siti Khadijah. Dibikin jembatan agar engkau mencapai tujuan dakwah. Tak hal-hal seperti itu, orang ke anak itu diajarkan Pak. Sehingga engke mempunyai kekuatan keimanan anu bener. Moal kaganggu. Jadi nu terkenal teh lain ieu we misalna Atta Halilintar, terusan artis, main game segala-gala. Eta teh jadi membuat lemahna urang. Nah, menangkal Islamofobia tadi satu urang teh kudu apal betul akidahna teh masalah Gusti Allah diterangkan, sifat wajib. Nabi pahala di pesantren wujud hidamba qamu khalafatul lil hawadisi qiyamuhu binafsihi wahdaniyat. Itu secara tidak langsung dikenalkan, mengenal. Itu pertanyaan dina kuburan tadi, marbuka wa man nabiyuka. Tadi perkenalkan bagaimana Khalid bin Walid, seorang panglima perang yang gagah perkasa. Dikenalkan keberanian Umar bin Khattab, Abu Bakar yang begitu adil, yang jujur. Orang teh diajarkan. Jadi supaya kuat iman teh. Anu katiluna watil Quran. Diajarkan maca Al-Quran. Sakumaha jagona punten Pak. Kadang-kadang kan orang mah sakumaha jagona gitu nya ceramah naon tapi teu bisa maca Quran mah ripuh oge. Maka belajar Al-Quran teh harus diajarkan kepada anak-anak orang. Aya solusi namanya, misalnya terus dewasa, cenah kumaha. Abdi mah insyaallah ya gini kan pernah didugikan belajar Al-Quran untuk dewasa dina waktu singkat. Supaya bisa. Itu teh hal-hal anu dasar. Saparantosna gitu terus masalah mika cinta pada jalma eta ujung-ujungna teh waman ikhwanuka teh. Naon atuh nu jadi saudara dulur anjeun, kulluhum muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat kulluhum ikhwani. Jadi dikenalkan kasih sayang terhadap sesama manusia. Tah eta Pak, dasar-dasar belajar mangke upami aya kesempatan di dasar-dasar belajar eta teh tiasa we ke dipedar deui. Naon wae tuh langkah-langkahna teh. Sama secara umum sapertos kitu. Nah, kejadian-kejadian anu didugikeun di awal masalah eta teh sangat merusak akidah orang Pak. Jadi lemah orang teh dina berbagai bidang. Kadang-kadang ibadah orang jadi hampa, teu khusyuk karena sudah terkontaminasi. Banyak hal anu bisa menjauhkan
Upami Bapak Ibu baca dina hadis arba'in, aya hadis terakhir, Pak. Orang muslim mah sakumaha misalna teh hirupna seur dosa naon, tapi asal ulah hiji we, asal ulah musyrik wungkul eta hiji waktu bakal masuk ke surga. Tah anu dirongrong masalah Islam apoya tadi mah dari kemusyrikan. Ngajauhkeun ti aturan-aturan Allah Subhanahu wa taala. Matak pantas dina surat Al-Baqarah ayat 165 geuning. Wa minan nasi may yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah walladzina amanu asyaddu hubbalillah. Jadi banyak di antara manusia itu yang menjadikan tandingan-tandingan selain daripada Allah. Tandingan-tandingan selain daripada Allah teh kadang-kadang orang teu karaos. Nu didamel padahal teu kagok teu naon Allahu Akbar lebih terus we. Itu teh sama sebenarnya teh menjadikan tandingan selain daripada Allah, berarti orang teh eleh ku tujuan harta. Padahal cek rumus dina agama mah Bapak Ibu sadayana upami niatna lillahi taala akhirat heula maka dunia akan terbawa. Tapi ketika dunia maka akhirat akan tertinggal, terlupakan. Nah, gerakan-gerakan Islamofobia teh jadi mendangkalkan akidah orang. Sehingga orang lemah, agak sholatna jadi hoream, itu iya hoream. Nah, ditangkalna tadi Pak carana teh. Orang belajarna mulai tina akidah heula, terus mengenal Nabi, terus belajar Al-Qur'an. Artosna majelis ilmu, majelis taklim. Nah, maka dina Islam teh jihad yang relevan untuk saat ini teh adalah jihad taklim muta'alim, belajar, mengajar. Upami di masjid aya nu belajar, aya nu diajar, masjid akan sepi dan outputnya akhirnya orang banyak anu teu mengenal agamana. Agama naon KTP Islam. Bisa ngaji henteu. Bisa ngajina teh henteu ditanya agama naon Islam. Padahal cek Gusti Allah taraktu fikum amroyn ma in tamassaktum bihima lan tadilu abadan. Geus diwariskeun ku Kanjeng Nabi teh dua perkara. Nalika orang berpegang teguh kepada dua perkara tadi, maka tidak akan celaka selama-lamanya. Al-Qur'an sareng hadis. Islam bisa maca Quran teu. Aya nu bisa maca Quran, tapi teu ngarti misalna teh terjemahna naon. Atau maksud eta mah langkung jauh deui nya tafsirna kumaha kada dipedar ku para ahli. Urang mah nu ironisna mah kadang-kadang aya nu teu bisa macana oge. Ayeuna bade eta teh Google Mapna agama teh Quran supaya tidak tersesat, supaya selamat. Tapi macana oge henteu tiasa. Jadi suatu keprihatinan, maka pantaslah. Jadi begitu lemahna umat Islam seperti buih di tengah lautan yang terombang-ambing. Dina riwayat Sauban tadi, apakah jumlah kami pada waktu itu sedikit kata para sahabat? Bal antum yauma idzin katsirun. Tidak. Jumlahmu pada waktu itu mayoritas banyak. Akan tetapi kalian seperti buih di lautan yang terombang-ambing, mudah diprovokasi, mudah diadu domba. Anu parana deui Bapak Ibu sadayana, ayeuna teh kadang-kadang urang teu sadar aya nu sedang mengadu domba. Gampang pisan. Di Suriah menurut rekan-rekan abdi nu pernah ka ditu itu dikirim. Jadi perang di dinya teh kan Islam unggul. Tepu gue teh mana musuh, mana teman, mana musuh teh. Asal muasalna eta teh di Islam kene. Jadi Islam jeung Islam silih kafirkeun, wah kafir. Ya salah ya naon. Tiba-tiba jadi sampai ke sana, ternyata kan diadu domba eta mah. Ku jalma anu teresep ka urang. Nah, maka urang mah kudu bijaksana. Urang tong daek diadu domba, di belah dia takbir, Allahu Akbar, belah dia sholawat, Allahumma sholli, bade diadu.
Naudzubillah min dalik. Jadi maka di dia Bapak Ibu sadar untuk mensikapi menangkal berbagai macam problem tadi, khususnya masalah tadi anu nyinyir, anu resep. Urang teh pertama tadi kudu mereview deui ka putra-putra urang, oh diajarkeun. Maka pentingna pikeun abdi mah mun gaduh putra, mun gaduh biayana pesantren anu panghebatna, anu favorit, oh supaya bisa nguatkeun akidah urang teh. Kan upami akarna kuat mah sapertos sering didugikeun ku abdi Pak dina surat Ibrahim 24 teh gini. Jadi kalimat yang baik, kalimat la ilallah artinya pemahaman tauhid yang baik itu kasajaratin thayyibatin seperti pohon yang baik. Pohon yang baik itu seperti apa? Asluha sabitun, akarnya kuat menancap ke dalam tanah besar. Wa far'uha fis sama, cabangnya ke langit menjulang tinggi. Pohon nalika akarna kuat, walaupun itu tinggi, moal gedag keanginan, moal tumbang diterpa angin, angin topan, angin puting beliung, karena ininya kuat akidahnya. Nah, urang oge sami, begitu anak cucu urang kita akidahna kuat mah disimpen di mana we ge, insyaallah moal kapangaruhan ku pengaruh-pengaruh jelek anu bisa memusuhi urang, akibatna urang teh diadu, jadi lemah. Jadi uih deui we urang teh. Nah, maka saur Kanjeng Nabi, naon sih penyebabnya eta teh ya Rasul? Matak jadi urang teh lemah seperti gitu, seperti hidangan di meja makan diperebutkan, wah jadi bancakan gitu. Penyebabnya saur Kanjeng Nabi hubbud dunya wa karahiyatul maut. Cinta dunia berlebihan jeung sieun mati. Maksudnya sieun mati tadi. Hubbud dunya mah kitu. Jadi paduli teuing ieu mah nu penting abdi mah seneng, paduli teuing batur, paduli teuing agama, nu penting abdi mah seneng jeung keluarga teh. Terus dielingan ulah gitu hirup teh. Ke anjeun bakal maut. Ah, teu aya manfaatna dielingan oge hayo we da sudah tertutup. Hatena teh. Nah, itulah sebuah naon instrumen atau paparan nu mudah-mudahan Bapak Ibu sadayana anu singkat ieu teh jadi ibrah pikeun urang teh oh mawaspadai. Tadi teh urang teh arahkeun hak asasi teh nu bener, lain kitu hak asasi dina Islam mah. Hak asasi dina Islam mah bagaimana eta orang Islam tadi teh ngajalankeun Islam selama tidak bertentangan jeung Islam. Anu bertentangan mah bukan hak asasi. Tah urang eta sok prihatinnya Bapak Ibu sadayana, tah ieu mudah-mudahan sok sanes sakdap sing janten pelajaran, sing janten ibroh, minimalna menjadi pembuka pemikiran urang Pak, oh sapertos kitu urang teh kondisina. Jadi khususna mah urang engke umumna pikeun para putra urang anu masih jauh masa depanna, masih punya masa depan supaya benar-benar ti ayeuna gana ti leutik keneh mah gini yang diarahkan nu benar supaya kada payuna ge langkung saya di intina bisa memegang agama Islam teh kalayan sepenuh hati. Eta rupina tiasa didugikeun manawi aya ieu Pak bade diteroskeun atanapi tanya jawab. Pak Haji, upami teh aya rupina mah tos siang nya teh. Mugi tiasa aya guna sinareng manfaatna ibados nyuwunkeun dihapunten tina sadaya kalepatan. Naon rupiah anu parantos didugikeun ku pribados tangtos kebenaran mati Allah Subhanahu wa taala kalepatan mah pasti eta mah di kelemahan abdi nyalira. Hatur nuhun kana perhatosanana bil hidayah wa taufik wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.